teh? Siga nama tipes. Oh, geus aya nama ngalah antanan jeung cacing nya. Mang, antanan anu sok dipake nyambel teh lain. Gitu. Oh nya tuh bari sakalian ke pangelakeun nya. Ek dipake nyambel. Sia makan akan wae lain gitu. Duh nyeri beteng euy. Mel geuring bolong balik bae ka cai. Jadi beteng euy mencret. Oh nya atuh kewang pangmeulikeun ubarna. Neng rek ka mana? Rek meuli obat yang sembeldut mencret. Babari aya nama tong meuli obat ai mencret mah. Neng aya nama ngalah daun jambu we. Terus daun jambuna dileop engke cairna diuyupnya. Oh nya tuh edek meuli jambuna we lah sakilo. Lain jambuna neng, daunna. Ya budak siga nama muria. Kunaon budak teh? Siga nama tipes. Oh, geus aya nama ngalah antanan jeung cacing nya. Mang, antanan anu sok dipake nyambel teh lain. Gitu. Oh nya tuh bari sakalian ke pangelakeun nya. Ek dipake nyambel. Sia makan akan wae lain nguruskeun budak. Jadi neleg mang. Oh, gampang ubah nyeri neleg mah. Aya nama kieu neng. Neng ngeuman ieu paniti nya, ngeuman paniti kana gelas tah ke cairna diuyuk. Pake gula kajen. Sia mah tuh ngeunah kitu malin ubar. Neng rek ka mana? Bade mana budak nyeri kieu. Nyeri kieu. Oh, aya nama nyeri kieu mah gampang. Mending dia budak bawa ke dapur, nah terus engke ngihan ieu we, ngihan ruhaknya. Oh, Ih, jangkihan. nih, itong dikihan katelna mah ruhakna. Mel kunaon? Jadi cangkeng. Oh iya tuh kewang teh ubarna di Google. Mel, ubarna teh ku kumis kucing. Payankeun atuh. Oh iya tuh kela. Boga ucing teu. Jang naon ucing neng? Eta dik di ala kumisna. Jang naon? Ajang ubar nyeri cangkeng. Lain ucing di alaan kumisna, tapi kumis ucing teh ngaran kembang, jang ubar nyeri cangkeng. Bet kunaon? Jadi ngaliuk ong. Atuh pangnangankeun ubarna. Nya tuh. Neng rek ka mana? Meuli obat yang sieun jeung ngaliuk. Oh, gampang lamun nyeri ngaliuk, tinggal wae beuheungna ku bantalnya. Nya. Ih. Elsa pernah gering? Pernah. Gering naon? Gering mencret abi mah. Tehara pernah gering? Pernah. Gering naon? Gering bisul di Nutara. Eca lupang nyerina. Gering naon? Gering pikir abi mah. Tehara lupang nyerina. Gering naon? Aku sakit hati diputusin cinta.